بسم الله الرحمن الرحيم Paslun ari ieu eta hiji pasal bade mertelakeun asas jeung juz pondasi Islam arkanul islami hom sabun sadayana pirang-pirang rukun Islam jumlahna aya 5. Ieu selaku umat Islam wajib mengetahuina. Ulah sampaikakeun mengakui orang Islam tapi teterang kana rukun Islam. Maka ku urang pahami selaku umat Islam jumlah na rukun Islam teh sadayana aya 5. Syahadatun ay tayaqonun kahiji rukun Islam teh ngucapkeun dua kalimat syahadat tegasna ngayakinkeun itu an la ilaha illallah karena saestuna kalakuan sareng tingkah teu aya deui pangeran anu hak ditaati parentah sareng laranganana anu mana Allah teh maha tunggal illallah kajaba gusti Allah kurang wajib diikuti parentah sareng laranganana parentahna dilakukeun laranganana ditinggalkeun teu aya di pangeran anu maujud illallah kajaba gusti Allah anu mana Allah teh hiji dinadatna hiji sifatna hiji adamana Allah wajib ditekadkeun ayana tuluy ayana Allah sanes tiasa ku katingali ku panca indra tapi ayana Allah diyakinkeun ku urang ayana dada melanana tuluy dikuatan ku iman urang bahkan didasari ku kailmuan anu aya di urang paham teu sabab sesuatu anu aya teu berarti katingali wae ulah aya mekadkeun perkara anu aya kudu katingali jeung karasa ka kuping wae kahartos teu da geuning dina buktina sesuatu di makhluk oge anu aya teu katingali tapi disebutkeun aya seperti mana nyawa aya teu aya tapi katingal teu angin aya teu katingal teu warna angin hitut bau aya teu aya tapi katingal teu warna hitut kejabah hitutna jeung bukurna. Lamun sok aya warnana nya dibentukna. Eta di makhluk. Di makhluk oge sesuatu anu aya teu berarti kudu katingali wae. Apalagi ini Allah nu nyiptakeun makhlukna. Nya. Jadi jelema anu can yakin kana aya ayana Allah mah diibaratkeun jelema dina berang-berang mamawa batre gitu. Kan percuma. Nu padahal Allah teh aya ieu teh langit bumi berikut urang teh aya nu nyiptakeunana Allah. Paham teu? Eta kudu diyakinkeun ku urang Allah teh anu hak ditaati parentah sareng larangan. Allah teh hiji dina dat, hiji dina sifat, hiji dina damelan, lain hijina Allah lain sapertikeun hijina makhluk. Ari hijina makhluk mah meunang ngagabungkeun tina anu sanes jeung sebahagian tina anu sanes. Conto. Ieu curug sabaraha hiji? Hiji curug teh nya. Tapi ieu curug disebatkeun hiji kengeng gabungan tina anu 5 sanes. Nya, gabungan tina anu sanes. Conto, ieu curug disebatkeun hiji teh sabab dina ieu curug teh aya kulit, kuku, daging, tulang, urat, getih. Disebat we ciri hiji naon?
curug. Cilamun daging hungkul sebat hiji curug moal. Getih hungkul disebat hiji curug moal. Tulang hungkul disebat hiji curug moal. Urat getih hungkul disebat hiji curug moal. Oh, berarti atuh curug bisa disebutkan hiji teh lamun digabungkeun tulang daging getih urat kuku kulit DSBB dan sebagainya. Eta disebutkeun hiji naon? Curug. Disebutkeun hiji jelema teh pedah aya naonan? Dimimiti mastaka. Tuluy aya soca, tuluy aya pangambung, tuluy aya cep, tuluy aya biu, tuluy aya panang, dan tuluy aya sampe. Disebut teh hiji naon? Hiji jami. Lamun gular goler irung hungkul bisa disebut hiji jami mah. Gular goler mastaka hungkul disebut hiji jami mah. Gular goler soca hungkul disebut hiji jami mah. Gular goler panangan sampe hungkul disebut hiji jami mah. Nah, berarti atuh hiji jami mah yang disebutkeun hiji jami teh kudu meunang ngagabungkeun tina nu. Eta hijina makhluk. Atanapi hijina makhluk mah sebahagian tina anu sejen dia curug sabaraha hiji ngan sebahagian tina anu lima tina jajangkung jari manis cingir kelingking jempol kelingking atau cingir teh bisa wenya telanggung atau mau istilah para musyawirin musyawirah tak iya berarti curug tadi disebutkan hiji tapi sebahagian tina anu lima jempol jajangkung jari manis nis, tuloy, kelingking, tawa cingir, paham tuh? Kakarawe sebutkan hiji curug. Tah hijina Allah mah lain gabungan tina anu sejen, jeung sanes sebahagian tina anu sejen. Dalam arti hijina Allah mah beda jeung hijina makhluk. Gulah ditekadkeun Allah teh hiji diakurkeun jeung makhluk. Komo nepi ka jelema nekadkeun bahwa Allah teh ngabayangkeun sapertikeun bentukna makhluk maka bisa disebutkeun kafirna makafir mujasima sabab ngajisimkeun Allah. Paham teu? Kumaha atuh cara nekadkeun ayana Allah tos dina hati urang teh ya Allah abdi yakin Gusti aya sabab aya dadamelanna. Gusti anu nyiptakeun abdi, nu ngahirupkeun abdi, nu ngarizkian abdi, bahkan nu bakal ngamautan ka abdi. Paham teu? Tah wajib ditekankeun kurang ayana Allah. Tuluy kurang lakukeun naon anu diparentahkeun ku Allah. Sabab wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati Allah nyiptakeun naon? Jin sareng manusia terkecuali kudu naon? Ibadah urang teh ku Allah difasilitasi. Tah cek Allah teh anjeun bisi hoyong cicing di alam dunia tempatna aya rizkina dirizkian ku Allah kabeh masing-masing jelema dirizkian ku Allah kabeh masing-masing jelema ku Allah difasilitasi dirizkian moal aya makhluk anu teu dirizkian jeung disesuaikeun ku Allah rizkina kemampuan jeung sajabina jeung mampu manehanna. Eta teh fasilitas ti Gusti Allah ngancek Allah kade anjeun kudu ibadah. Hartos teu? Jiga kieu urang datang ka pasantren. Nya. Ceuk pasantren teh tah kobongna aya bisi jang sare, tah tempat salat ibadahna masjidna aya, tah tempat ulina aya, sangguna unggal poe di pasihan tuangna jeung sajabina ngan wayahna wayah ti wayah tu mawayah pun anjeun keur di pasantren kudu mengikuti pelaturan-pelaturan anu aya di pasantren. Kartos teu? Cih lamun urang daek cicing di pasantren tapi mung ngurti aku aturan pasantren kira-kira bakal diusir mu aku pasantren. Bakal diusir. Kan orang cicing pangnawani cicing di pasantren teh berarti orang teh sudah siap mengikuti aturan pesantren. Lamun teu aya nu wani ngaku mengikuti aturan pesantren, wayah anak ikut pesantren ge di DPO di kumaha gitu. Hartos teu? Maka ikuti aturan anu di pasantren teh secara lahirna kitu nya. Ayeuna urang ku Allah ditempatkeun di alam dunia bahkan difasilitasi di dunia. Cek Allah cicingan ieu alam dunia ngan anjeun kudu ibadah ka kami. Ngan ibadahna urang ka Allah lain berarti jang Allah. Da Allah mah teu butuh di ibadah aja teu butuh
ibadah na urang, kersaha atuh urang ibadah, nya keur urang. Atos teu, da sok sanajan jelema teu ibadah, Allah mah teu matak rugi. Jelema kabeh maksiat, Allah teu matak naon deui? Teu matak rugi Allah, kersaha atuh rugi jeung untungna anu ibadah jeung henteu. Keur urang-urang keneh, ya ibadi law anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinakum kanu ala atqal bi rajulin wahidin hukum mazada dalika fi mulki syai'an, ya ibadi law anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinakum kanu ala dari qalbi rajulin wahidin minkum mana qasud dalika min mulki syai'an. Jelema ngalakukeun ibadah salam dunia kabeh golongan jin jeung manusia keur Allah teu matak nambahan kana kerajaan jin karatuan Allah atawa sawang sunah. Jelema kabeh maksiat ka Allah. Kitu nya, doraka kabeh makhluk ka Allah teu matak urangan karatuan jeung karajaan Allah. Keur saha atuh matak ibadah teh? Keur urang. Matak ieu sahadat teh kunci sagala hirup. Hartos teu. Kunci kebahagiaan teh eueuh diwati syahadat. Nu saenggakeun jelema nu maotna mawa dua kalimat syahadat, sok sanajan tukang bobok, tukang tarok, tapi maneh anana mawa iman jeung Islam maotna bakal asup ka surga. Hartos teu. Matak jalma kafir oge bisa disebutkeun jalma anu Islam, syaratna kudu ngucapkeun heula dua kalimat syahadat. Bahkan lamun aya jelema geus ngucapkeun dua kalimat syahadat, maka hukuman kurang eta jelema teh hukum jalma anu Islam. Tongah hukuman batina da moal aya nu apal kana hatena jalma diwati Allah. Pahkum bidoa hir, maka hukuman karena hukum anu dohir. Jalma dohir yang ngucapkan dua kalimat syahadat berarti Islam. Hartos teu. Tah eta rukun Islam teh hiji urang kudu nekadkeun ngayakinkeun bahwa teu aya di pangeran anu hak ditaati parentah sareng laranganna iwati Gusti Allah. Ulah mangeranan kasalian ti Gusti Allah, apalagi mangeranan ka makhluk atawa nepi ka benda teu meunang eta. Komo nepikakeun urang nyembah sujud kana batu ali, kana tatangkalan, ka gunung, ka mana deui? Matahari. Ka mana deui? Ka mana deui? Kana sapi eta mah sok aya anu ibadah kana sapi mah nya urang Hindu gitu kan. Kana seuneu, kana patung, ah eta mah can mangeranan ka Allah, kufur murtad seteusna ge jalma anu ibadah ka salian ti Gusti Allah mah. Bahkan terkadang kamusyrikan timbul dina diri urang. Contoh dina HTK ketika angkat-angkatan kari tuka dia, tuluy tinggalin HP atau nabi artos, tuluy buka perasaan kia, aduh urang ieu moal tenang jeung moal bahagia naon sababna tinggalin HP jeung artos. Musyrik teu, musyrik kitu-kituna ge sabab ngabogaan kayakinan nu matak ngabahagiakeun teh HP artos. Artos teu. Jadi kamu serikan anu kecil eta ge sok kadang terjadi dina diri urang. Hartos teu, urang mangkat-mangkatan teu mawa babakelan. Aduh kumaha ieu teu mawa babakelan bakal kalaparan ieu. Tah eta teh geus musyrik. Kitu lagi hartos teu. Sabab boga kayakinan nu ngawareukeun teh eta babakelan nu padahal nu ngawareukeunna Gusti Allah. Tah hati-hati kamu serikan eta teh sok timbul dina diri urang. Teu kudu wae nyembah kana berhala, kana patung, kana seuneu, kamusyrikan mah bisa terjadi dina diri urang oge. Lamun urang ngabogaan kayakinan anu ngamatak ngabahagiakeun teh aya deui salian teh Gusti Allah. Anu matak nenangkeun teh aya deui salian teh Gusti Allah. Maka eta jelema teh geus statusna jalma anu musyrik. Paham teu? Matak sadayana ge di dieu kieu ayeuna abdi kepada Allah. Masalahkeun urusan urang ka Gusti Allah. Kungu jalan ngucapkeun dua kalimat syahadat. Paham? Kadua, wa anna Muhammadar Rasulullah. Saestuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah Rasul Allah, utusan Allah. Muhammad teh putra Abdullah. Abdullah putra Abdul Muthalib. Abdul Muthalib putra Hasyim. Hasyim putra Abdul Manaf. Abdul Manaf putra Usai. Terus Usai putra Kilab. Kilab putra Murad putra Ka'ab. Ka'ab putra Lu'ay putra
Kecuali putra. Ii. Lihir putra. Adi putra. Nador, Nador putra. Kinan, Kinan putra. Uzaimah, Uzaimah putra. Putrika, Putrika putra. Ilyas, Ilyas putra. Nizar, Nizar putra. Ma'ad putra. Adnan. Tah, cukup mengetahui runtuyan. Ok, nadongkeun, nadongkeun. Wajib ka syahna islamna uni narundayanana nabi utusan Allah Muhammad putra Abdullah Abdullah putra Muttalib Muttalib putra Hasyim Hasyim putra Abi Manaf Abi Manaf putra Kusoy Kusoy putra Nakilah Mudrika putra na Ilyas, Ilyas putra na Mulor, Mulor putra na Nizar, Nizar putra na Ma'ad, Ma'ad putra na Adnan. Wajib dugi ka Adnan, haram mulina tenanan, di Adnan dugi ka Adam sabab taya jalan sohe, sabab taya jalan sohe. Nah, cekap cena dugi ka Adnan. Itunya wajib kita diketahui ku urang Muhammad Nabi Muhammad teh kan nabi anu pangmulyana nya Muhammadun kan ceuk dipayung ge lamun urang gaduh dulur kurang kali dinamian ku Muhammad maka bakal kabarokahan cenah eta imah teh yaitu barokah nami naon Muhammad itunya nami Muhammad kan dina Al-Qur'an Muhammad kecap Muhammad teh aya kecap opat kecapnya dina Al-Qur'an teh nya ayat opat kecap dina surat Muhammad dina surat Al-Fat gitu kan ya dina surat Al-Ahzab eta kecap Muhammad dina Al-Qur'an gitu nya wa Allah di dawuhkeun dina Al-Qur'an dina surat Ali Imran gitu nya itu nami anu sangat istimewa mata kuliahkan kurang sebab nami Muhammad teh ku salam dunia disebut bahkan kurang oge setiap salat disebut ayat kan dina salat naon tasyahudnya karas teu ketika adan ayat gitu nya ketika salawatan geus buku nami Muhammad mata kanjeng nabi adalah nabi yang paling mulia dan paling istimewa rasul yang paling agung itu saya di kanjeng Nabi Muhammad. Mata wajib kurang wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sebelum masuk Islam ngucapkeun heula dua kalimat syahadat. Disandingkeun namana jeung Allah kanjeng Rasul. Nu saenggakeun Nabi Adam anjeuna ngadoa ka Allah hayang dihampura dosa ku Allah, teu dihampura keneh ku Allah. 450 tahun ceuk sapali kaol. Cek sapali kau 400 tahun, bahkan cek sapali kau mas 1000 tahun Nabi Adam ngadoa, Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam ngadoa Rabbana dolamna teu dihampura wae ku Allah. Ngan terakhir Nabi Adam kieu, Gusti, hampura dosa abdi. Ku barokahna abdi tawasul ka kakasih Gusti nu namina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ari ceuk Allah naha anjeun terang nami Muhammad Gusti eta nami Muhammad teh ditulis dina tihangna aras teu pati-pati eta nami disandingkeun jeung nami Gusti berarti eta nam jami teh jami anu mulia abdi tawasul Gusti hayang diampura dosa ku barokahna nami Muhammad abdi nyebat nami Muhammad. Tuh, Nabi Adam ge tawasul ka kanjeung Nabi. Akhirna Nabi Adam dihampura naona dosana usaha
ku Allah, bahkan dipertemukan di jeung saha, jeung Siti Hawa di mana? Di mana? Di Arafah. Nya, matak sok aya istilah ukuf di Arafah. Tata pertemuan Nabi Adam sudah sekian lama berpisah. Bayangkeun Nabi Adam nya berpisah jeung Siti Hawa ratusan tahun. Bari alam dunia di alam dunia sorangan. Betah moal. Urang sok ayeuna misalna di alam dunia sorangan. Monas nu urang dibungkus lah nya. Bangunan-bangunan badar nu urang kabeh. Tapi sorangan daek teu? Teu. Nabi Adam mah kitu kesepian. Nya. Matak lamun ayeuna urang kesepian, ah moal bisa ngelehkeun karena kesepianna Nabi Adam. Nabi Adam mah di surga pernah kesepian. Di alam dunia ge pernah kesepian. Ya, artos teh. Atawa lamun urang aya istilah kesepian-kesepian sapertoskeun kitu, kerinso-rinso lah rindu sono. Ah, jauh jeung Nabi Adam mah. Nabi Adam mah ratusan tahun kesepianana teh. Artos teh. Menyendirinana teh. Nyaeta kan diturunkeun Nabi Adam teh, Nabi Adam diturunkeun di India, nya di Hindia, di Indi. Tuluy Siti Hawa diturunkeun di Jeddah. Di Jeddah nya. Mata disebutkeun Jeddah teh kan nini urang Siti Hawa. Tuluy iblis diturunkeun di Basra. Akhirna bertemulah Nabi Adam jeung Siti Hawa, barokah tawasul ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya pelajaran keur urang. Jadi lamun urang keur gaduh masalah sulit, masalah nu bingung dipecahkeunana, diselesaikeunana, solusi anu paling tepat jeung terbaikna tawasul ka Kanjeng Nabi. Contoh, ya Allah, niat adalah kurang. Abdi sejak tawasul kajungjunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bereskeun masalah abdi ya Allah. Tah kitu. Hartos teu? Tawasul ku nami Kanjeng Nabi kumaca naon? Shalawat. Bahkan lamun urang rek masuk ka ruangan, bacalah salam. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Assalamu alayka ya Waliullah. Assalamu alayka ya man qala la ilaha illallah. Saena kitu ketika urang bari lebet ka ruangan, bari ziarah. Hartos teu? Tawasul maca salam heula ka junjungan alam yang teristimewa dan yang termulia yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta teh ieu mah sahadat mah nya kunci antara celaka dan bahagianya seseorang. Lamun jalma bisa mawa kalimah syahadat maka selamat di dunia, di akhirat, apalagi di akhirat gitu. Maka kaditu kadieu ge ulah keureun maca heula syahadat. Patak lamun urang erek ieu geuningnya rek pepencitan alusna maca syahadat heula. Tuluy urang rek akad nikah alusna maca naon heula syahadat heula. Tuluy urang erek angkatan atana pitos wudu ge geuning sok maca heula naon syahadat. Itu teh nandakeun bahwa jelema teh kan bulak hatena teh bulak beloknya. Kadang iman, kadang kufur, kadang kurang iman, kadang kufur pisan. Takut kalimat syahadat, tuluy urang teh dicas deui jadi naon? Jadi jalma anu iman. Hartos teu? Jadi jalma kafir oge lamun geus ngucapkeun dua kalimat syahadat mah tong dibunuh. Contoh aya jalma kafir ngamusuh ka urang, ketika rek dikade ku urang kan aya riwayat sahabat, ngucapkeun dua kalimat syahadat tong dibunuh. Aya ku sahabat eta di kumaha? Dibunuh. Dan meureun maneh mah ngucapkeun dua kalimat syahadat tidak siap dibunuh hungkul ku Rasul ditegor. Hartos teu? Dalam arti jalma anu geus ngucapkeun lisanna dua kalimat syahadat walaupun tadina ngamusuh ka Islam, maka kudu dijaga hartana, kudu dijaga darahna, kudu dijaga kehormatanana. Itu mahalna dua kalimat naon? Syahadat. Mata kecerdasan diantawisna salah sawios wali Allah nyata wali Sunan Kali jaga anjeuna osok nabeul naon? Wayang. Tah tiketana teh bisa nonton wayang teh ngucapkeun dua kalimat syahadat atau otomatis rakyat-rakyat nanti arasup naon Islam. Itu kecerdasan wali gitu. Hartos teu? Orang kudu bisa cerdas sapertos kitu. Jadi syahadatnya
jaga kurang sadar. Matak cek buruk, lamun dina hate urang loba karaguan, dina hate loba karaguan, ciloba e maca kalimat syahadat. Syahadu la ilaha illallah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah, syahadu la ilaha illallah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Hiji syahadat. Dua, rukun Islam teh ngadegkeun salat. Ya, ngadegkeun salat. Lain ngalaksanakeun salat, tapi ngadegkeun salat. Lamun ngalaksanakeun salat mah ngan saukur ngalaksanakeun. Teu make syarat jeung rukun. Ari ngadegkeun salat mah make syarat jeung rukun jeung apal kana pangbatalan salat. Eta ngadegkeun naon? Salat. Taurat kudu jadi jelema ngadegkeun salat, lain ngalaksanakeun salat. Ari ngalaksanakeun salat mah ngan saukur beres kawajiban. Ari ngadegkeun salat mah lain ngan saukur beres kawajiban, manehanna bener-bener ketika salatna pasunatanna dilakukeun, syarat rukunna diketahui, pangbatalanna ditinggalkeun, rek kudu lagi apik. Tah nu kitu ciri jelema anu ngadegkeun kana naon? Salat. Anu mana salat teh afdolul ibadatil badah niyati. Pangutamina ibadah anu bangsa badan itu adalah sholat ad-dohiroti anu dohir wa ba'daha derajat nu kadua ibadah nu pangunggul nanti cenah saum summal haju tulu derajat nu katilu haji derajat anu kaopat zakat parduna sholat abdolul puru paroid parduna sholat tang utamana pardu wana pluha sunatna sholat abdolun nawafil ayah dinasarana pang utamana sunat jadi parduna pang abdolna pardu sholat ma sunat nana oge sholat ma pang utamana naon sunat paham te sebab dinas sholat ma jelema teboga harta dan tebisa jakat dinas sholat ma ayah jelema teu mampu boga haji dina salatna aya. Jelema teu bisa puasa dina salatna aya. Mana buktina? Ketika urang salat, keur salat jelema ulah barang dahar. Paham teu? Berarti dina salat aya naon? Aya puasa. Geus saenggakeun lamun keur salat aya ceuhieul napal dina waos anu kohok eta nya. Tuli telan ku urang teh lumayan ieu. Komo keur salat bari ngamam permen mah. Batal sholatna. Naon sababna? Sabab keur sholat teu kengeng barang. Mam, barang tuang. Hartos teu? Berarti dina sholat aya puasanya. Paham teu? Tuluy dina sholat aya zakat. Mana zakatna dina sholat pang aya zakat? Sabab sholat teh ngabersihkeun badan urang tina dosa. Oh berarti urang teh ngabersihan badan urang tina dosa aya zakat tadina sholat. Tuluy nomor katilu dina sholat ayah haji. Mana bukti na dina sholat ayah haji? Sabab ketika orang sholat madep ka mana? Ka kiblat. Ari ibadah haji kan tawaf di mana? Di Ka'bah. Oh berarti ibadah sholat pangna termasuk ibadah anu abdolul paroid wa naqduha abdolul nawafil. Sabab dina sholat ayah haji, ayah puasa, ayah zakat. Matak pantas abdolul paroid. Paham? Eta ibadah anu bangsa dohir. Aya de ibadah teh ibadah anu bangsa batin, badaniah qalbiah. Seperti mana? Alkal iman, dina hate urang aya iman. Wal ma'rifat, dina hate urang aya ma'rifat. Wa tafakur, dina hate urang aya tafakur. Wa tawakal, aya tawakal. Wa sabru, aya sabar. Wa roja, aya roja. Wa ridho, aya ridho bil qada'i. Wal qadari ayah qadar. Wa mahabbatullah cinta ka Allah. Wa taubat sarang taubat. Wa tatathur minarodail. Ngabersihkan tina kokotor-kokotor. Seperti kentoma. Ta etate ibadah anu pangutamina ibadah anu bangsa. Batin sabada ibadah dohir. Aya pentingnya keun urang diketahui. Mana ibadah dohir, mana ibadah batin. Ibadah dohir berarti ngagerakeun anggota badan. Ibadah batin berarti ngagerakeun hati. Ya, seperti timbulna kasobaran, timbulna syukur, timbulna ridho kana kodok kodar, timbulna tapakal, tetap ibadah hati. Paham teu? Ibadah dohir berarti ruku, sujud, salat, puasa. Ibu nyanahan lapar jeung sajabana. Tuli ngaluarkeun zakat, pikeun jalma anu geus gaduh hartana. Paham teu?
Mata kade jaga ku anjeun salat. Riksa ku anjeun salat lamun bisa mah salat tiap hari awal waktu. Supaya naon? Supaya hirup barokah omong bari berjamaah. Lamun hayang hirup barokah, maka urang kudu salat awal waktu bari di berjamaahkeun. Eta solusina. Bisa maju mundurna saur ku ajengan pondok pesantren kumaha berjamaahna. Namun berjamaahna diperhatikan, maka hiji pesantren bakal maju. Namun berjamaahna teu diperhatikan, maka moal maju. Dalam arti penting urang salat bari berjamaah. Contoh, ieu pandangan sabaraha hiji? 5. Ieu pandangan 5. Kacepong teu ieu ku pandangan 5? Kacepong. Ah misalna jelema teh teu mampu haji, cingir ibarat haji kacepeng keneh teu? Kacepeng. Ah teu mampu ayeuna naon? Teu mampu puasa kacepeng keneh teu? Kacepeng. Ah cenah teu mampu zakat atawa boga harta kacepeng teu? Tapi lamun ibaratna salat ya ibaratna syahadat, teu mampu salat jeung syahadat ya kacepeng moal. Moal aya lamun teu salat jeung teu syahadat murahan. Paham teu? Dalam arti jelema lah sok sanajan can bisa ngaluarkeun zakat, can bisa puasa, can bisa haji, salat jeung syahadat mah kudu sabab ieu bisa kacepeng. Lamun dia geus teu kacepeng, berarti murah teh. Lamun jelema mah murahna kana seuneu naraka. Nauzubillahi min dzalik. Paham teu maksudna? Paham teu maksudna? Tah. Curuk jeung jempol teh diibaratkeun salat jeung syahadat. Lamun jelema geus teu salat jeung teu syahadat, maka bakal murah ka mana? Ka naraka. Dan geus teu kacepeng teh kartos teu. Kudua bisa kacepeng. Maka penting urang ngajaga naon? Ngajaga sok. As-salatu imaduddin. Salat itu adalah tiangnya agama. Paman ako maha pakot ako mati. Jama anu ngadegkeun salat berarti ngadegkeun agama. Wa man taroka pakot hadama din. Jelema anu ninggalkeun salat berarti eta jama teh geus ngarubuhkeun ngaruntuhkeun agama. Maka penting urang salat. Bahkan awalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as salat. Pangpayuna anu bakal dihisab ku Allah Subhanahu wa taala yaitu salat. Upami salatna diterima maka sakabeh amalna bakal diterima. Upami salatna ditolak maka sakabeh amalna bakal ditolak. Paham teu? Insyaallah. Maka sok sebagai santri mah komo urang pantes siap jeung munasabah hati-hati dinang masalah salat. Bahkan pahami pelajari syarat jeung rukun salat, pahami pelajari pangbatalan salatna. Supaya urang apa elmuna nya. Sebab dina salat mah aya kabeh ibadah. Bahkan cep capalina kaol mah jalma anu alus salatna bakal sehat hirupna. Kudu olahraga gitu nya sebab ngagerakeun badan eta teh luar biasa nya mengandung kesehatan gitu. Paham teu? Tanya ta kadua naon? Salat. Nu katilu rukun Islam teh naon? Ngaluarkeun zakat. Ieu mah ngaluarkeun zakat pikeun jalmi anu beunghar. Dikaluarkeuna zakat teh ka asnaf anu 8. Di mana-mana jalmi ngagaduhan harta, contoh jelema ngaduh domba, gaduh domba. Gaduh domba 40 di abur. Maka wajib dikaluarkeun naonna? Zakatna sabaraha domba? Cukup hiji domba. Nya. Jelema gaduh, urang gaduh domba 40, maka kaluarkeun zakatna hiji. Hiji domba. Tuluy upami aya jalmi gaduh sapi 5, maka wajib dikaluarkeun naonna? Zakatna. Ngan lain berarti ku sapi cukup ku domba. Ngan kelamun gaduh sapi na geus 25, kakara eta mah zakatna ku sapi, eta ge anakna. Ngalamun jelema geus gaduh, lamun jelema gaduh sapi 30, wajib ngaluarkeun zakat. Kartos teu? Wajib dikaluarkeun naonna? Zakatna. Ngalamun jelema geus gaduh onta 5, nu onta nya 5 mah.
maka wajib dikaluarkeun naonna? Zakatna. Gaduh onta 25 kakara dikaluarkeun naon? Onta zakatna. Berarti batasan ukuran sob zakat teh dina ingon-ingon. Domba gaduh 40 wajib dikaluarkeun zakat, nah domba domba. Jalma gaduh sapi 5 jalma gaduh sapi 30 wajib dikaluarkeun zakatna. Eta ge sapi anak. Nah, jelema gaduh onta 5 wajib dikaluarkeun zakatna hiji domba. Ngalamun geus gaduh onta 25 tah kakara wajib ngaluarkeun zakatna. Kuanta anu anakna. Kartos teu. Jadi salit ngaluarkeun naon teh zakat. Eta lamun zakat naon? Zakat naon eta? Zakat imon ingon. Aya di zakat teh zakat mal, zakat harta. Contoh urang gaduh emas jeung perak. Gaduh emas 72 gram, ceuk sapalima kaol mah 82 gram, bari emasna mas murni. Lain emas campuran. Lain emas ngora, emas asli. Bentukna emas teu dicampuran ku naon-naon. Sekitar 82 gram atau 72 gram, maka wajib dikaluarkeun zakatna. Kartos teu. Eta oge emasna anu disimpen. Nu dianggo mah teu, sana urang make emas. Beratna sabaraha? Gram, 82 gram dipake kabeh, eta mah lamun dipake mah teu wajib dizakatan. Ieu mah lamun disimpen wajib dikumaha? Dizakatan. Tuluy aya zakat tijaroh. Ari zakat tijaroh mah zakat dagang. Jadi nisobna nisob emas. Contoh urang dagang teh tanggal sabaraha ieu teh? Ayeuna tanggal sabaraha? 22 bulan Mei 2022 tanggal 22 22 bulan Mei 2022 berarti ayeuna tanggal 22 alusnya 22 2022 gitu nya. Ini teh kalahirkeun, kaluarkeun ayeuna nya. Ngarek kawin, kawin ayeuna alus tanggal. Tah urang teh ngamodal tanggal ayeuna teh. Nah, Kang Keni sopna teh diitungna teh 22 Mei 2023. Jadi sataun si ayeuna teh hartos teu? Insyaallah. Nah, kitu hadirin hadirat muslimin muslimat. Nya. Jadi lamun dagang, diitung kurang teh harta dagangan teh. Pas diitung-itung, modalna diitung, duit nu di luar diitung, batina diitung, dagangan nu aya diitung, duit diduitkeun lamun dibelikeun kana emas, cukup meuli emas 82 gram, maka wajib dizakatan, wajib dikaluarkeun zakatna, nu disebutkeun zakat tijaroh. Ari can nepi kana nisab mah teu wajib zakat, ngan paling oge infak sedekah, nyedekahkeun harta. Paham teu? Terus aya di zakat pepelakan. Zakat pepelakan seperti nu mana? Petani. Petani ya jelas petani pepelakan. Sepertikeun anu wajib dizakatan teh naon? Anggur, korma. Tah eta anu wajib dizakatan teh anggur, korma jeung anu sok dialap kakuatan. Lamun di urang mah nusuk dialap kakuatan teh urang ngadahar naon? Ngadahar sangu tina be. Yes. Berarti urang mah nu wajib dikaluarkeun zakatna teh tina be beas atawa pare. Lamun di Madura mah kan gandrum, jagung itu kan benten-bentennya nusuk dialap kakuatanna. Aya di Batur mah kan nu dialap kakuatan teh aya roti gitu kan. Aya di urang mah kan sangu. Sok sanajan geus barang tuang roti, barang tuang surabi, barang tuang leupeut, ditanya dahar can encan. Ya. Di Batur mah geus dahar eta teh gitu. Di urang mah encan dahar da. Nu matak ngawareukeunna ceuk syariat jeung kebiasaan di urang mah naon? Nasi. Nya sok sanajan baso 2 mangkok, kupat 3 mangkok. Ditanya dahar can encan. Tadi mah sarapan cenah. Nandakeun bahwa beranu sok jadi bahan wareg kakuatan ke diri urang mah sangu. Berarti eta sangu wajib dikumaha?
digaluarkeun Jakarta pare di mana-mana urang pare hasilna tina sawah urang teh kengeng saton. Jadi lamun kengeng saton dia pare maka wajib dikaluarkeun Jakarta sakumaha sakintal. Paham teu? Padahal lamun anggur meunang saton bayap bikin sakintal ka batur hak batur. Lamun naon? Korma saton wajib dikaluarkeun kan di alama kormanya. Nu di alam kekuatan teh. Maka wajib dikaluarkeun zakatna sakumaha? Sakinta. Lamun benang saton. Nah lamun kurang ti saton mah teu wajib naon? Zakat. Teu wajib zakat. Kasa dibikeun eta naon teh? Zakat. Zakat teh. Kasa teh zakat teh dibikeunna teh dibikeunana teh di antawisna hiji ka fakirun. Kajama anu pak fakir. Oh ya di nomor tersalah jengna zakat naon? Zakat fitrah. Ya, zakat fitrah kan kemarin orang zakat fitrah teu? Ngaluarkeun zakat fitrah teu? Nah, eta mah saliknya zakat fitrah mah sakumaha? Aya nu sebutkeun 2 kilo setengahnya, anu nyebatkeun 3 liter sacangkir, upami ku artosna ukuran harga beas teh 30.000. Atana pi 35.000 jeung infak gitu kan, aya kitu nanya. Tak ka fakir ari fakir teh naon? Alladzi la mala lahu aslan wala kasbun. Nu disebut jalma fakir ieu. Jalma fakir teh hatina kieu ieu. Jalma anu teu boga harta jeung teu boga kasab. Jadi jalma anu teu boga harta jeung teu boga naon? Kasab. Mangka eta sebutna jalma fakir. Eta boga harta anu kumaha? Miskin. Teu boga imah-imah acan. Cicing ge di kolong jembatan kitu eta berarti teboga harta tah jeung teboga pakasaban dagang henteu tani henteu buburu henteu da geus teu mampu tah nu kitu kakara fakir ari urang mah kadangnya henteu kitu oge ngalaku fakirnya usum bantuan ti pamarentah ngaku teu mampu nya aya bantuan jang nu teu mampu ti saha ti pamarentah ngaku we jama pak fakir padahal mah lain fakir urang mah da imah boga nya tanaga masih kene aya ke meureun lamun aya bantuan ti pamarentah jam-jaman nu gelo ngaraku gelo we sakalian paham teu tah patokan jama fakir teh jalma lamala wala kasba jalmi anu teu gaduh harta jeung teu gaduh asap. Maka eta jalma fakir statusna. Ci ari urang jalma fakir sanes? Sanes. Sabab urang mah harta boga. Tanaga ai? Ya. Pakasaban bisa keneh urang mah nya. Aya di miskin. Ari jalma miskin mah man qadara ala mali au kasmenu alima ma an yasduku la min majmuha min jawati masadan min aisyib gunisbu. Aya di jalma miskin. Ari jalma miskin mah boga naon harta boga pakasaban ngan pedah teu mencukupi kana kebutuhan sehari-harina. Contoh kasabna teh sapoena teh penghasilan 20.000 ari pengeluaran 50.000 tah nu kitu jalma naon miskin. Jadi loba keneh naon? Pengeluaran daripada penghasilan pemasukan. Maka eta nu kitu namina statusna jama miskin. Tah eta harta zakat dibikeun kudu ka jama anu naon? Miskin nu kitu. Jadi harta mah aya, kasab mah boga ngan teu mencukupi kana kahirupan sahari-harina. Harta jeung naonana teh? Jeung pakasabanana teh. Berarti statusna jama miskin mah boga imah, ngan imahna leutik reot meureunnya. Lamun disurungkeun teh di tepak teh ngabubrak we imahna teh. Nya. Tulik pakasaban ge boga, ngan kasabna pedah penghasilanna leutik. Penghasilan ngan seukur 20.000 ari pengeluaran 50.000. Berarti eta jelema teh statusna jama anu naon? Miskin. Maka wajib dibere naon? Harta zakat. Katilu aya amil. Ari-ari amil mah jalmi anu tukang ngurus zakat.
Jadi tukang ngumpulkan zakat, tukang ngabagikan zakat, tukang ngitung zakat. Maka eta si Amil, yang pengurus zakat, panitia zakat, menang naon. Dibere zakat. Sabab mainanna geus ngurus naon. Zakat. Paham teu? Kaopat mu'alaf. Ari mu'alaf teh naon? Jalma anu asup Islam. Anyar-anyar asup Islam. Tasi mu'alaf bere naon? Zakat supaya naon? Bungaheun. Eugeuning di Islam mah dibere duit asup Islam mah urang jadi semangat naon teh? Asup Islam teh bahkan kuning rek ngajak keluarga kuning supaya asup naon? Islam tah mu'alaf hak narima kana naon? Zakat anu anyar asup Islam. Nomor kalima rikob. Ari rikob teh naon? Abid. Ngan jigana abid mah moal aya jaman ayeuna mah nya. Abid mah nyata barang jama, barang beli, barang belian. Ka jaman perang jeung kafir, tuluy eleh kafir, tuluy aya anak-anakna kafir, istri-istrina kafir. Aye kafir mah paraeh gitu kan. Makanya teh bisa jadi amat jeung abid, bisa digawekeun, jeung bisa dijual belikeun. Tah si abid eta meunang narima naon? Zakat. Tuluy nomor kasabaraha? Nomor kagenap, gorim. Ari gorim teh naon? Jalma anu boga hutang. Jalma anu boga hutang, maka hak narima kana zakat. Nomor katujuh, sabilullah. Ai sabilullah teh jalma anu jihad dina jalan agama Allah. Ya. Contoh jalma anu perang ngalawan kafir, maka eta berarti sabilullah, maka meunang narima naon? Zakat. Ngan kira-kira di urang mah teu aya nya sabilullah anu langsung berfisik ngeperang kafir mah. Ngan aya oge sabilullah di urang mah jelema anu mela agama Allahna ku melalui ngaji. Berarti santri bisa kabagian naon gitu banyak. Zakat sabab urang termasuk naon? Sabilullah kan urang ngaji teh keur naon? Ngabela agama Allah. Neruskeun perjuangan Rasulullah. Heun kewe lawan balik ka arima. Ibu, bapak, bisi bari jaraka, tabi. Sabab abdi teh sabi. Lillah. Gitu. Komo leuwih naon? Leuwih unggul jeung leuwih utama jeung leuwih abdol sabilillah mah nya. Ngaji mau atuh ganjaran aja badak ngaji mah. Da geuning buktina ge mas antren mah godaan ge gede nya. Ka hoream ka tunduh na ge dilawanan ku urang hoream nya. Ngacan panas sebenarnya panas tuh. Oh, keun bae daripada panasna nerakanya. Ieu godaanna luar biasa nya. Leres teu? Leres. Ngaji mah kurang kumaha nya. Mata kudu dimulyakeun kan urang teh ngalogot ngadapang, nangkarak, nangkubaan. Wah, hayang meunang naon teh? Meunang logat teh, meunang ilmu teh luar biasa nya. Hayang bekal teh dituti dia urang jeung bekal nabelaan nganjuk ngahutang cek paribasa na kolot urang nginyeum nya. Capek perjuangan urang ninggalkeun kegiatan urang, aktivitas urang di imah masing-masingnya. Oh, dari imah mah urang teh cabe-cabean ieu teh nya umuran sakieu mah. Mun make mun mawa motor teh ku opatan gitu nya. Ya ulin-ulinaan di urang di imah mah nya gitu nya. Heeh nya, meureun-meureun gitu lah kira-kira. Nya. Di imah mah. Ya. Urang teh lamun aya di imah mah ayeuna teh keur ngorek HP, keur nonton TV, keur memotoran. Motor hiji ku limaan ku opatan gitu nya. Keur bari ngopi udu jeung sajabina teuleuh kadang ayeuna nu boga kabogoh mah janjian bebogoh. Sop urang teh di imah mah nya memotoran ngoboncing kabogoh nya. Wah, masya Allah apa namanya di rem disekalikeun motor teh ngajedut kayaknya. Eta lamun di rumah urang bakal kitu nya ayeuna teh leres teu. Tapi kanya Allah urang kan aya di pasantren nya. Pasantren isuk-isu kudu ngaji subuh-subuh kudu hudang kudu tahajud. Ah, ngaji tuluy ngapalkeun. Lamun ayeuna da naon teh geus ngaji teh kudu mudakara kudu nalar. Ah, ngaji nage capek gitu kan. Eh, tapi aranjeun jadi pilihan di atas pilihan Allah. Amin. Yarin, pilihan di atas pilihan aranjeun teh kudu bahagia, justru hakikatna mah rek dijadikeun ahli-ahli surga. Amin. Kamu urang di imah wae kurang-kurang jadi ahli neraka, naudzubillah min. Amin. Ya rek kitu wae hirup teh. Ya, leres teu? Wah, aya tungtungna urang ayeuna hirup teu ngaji mah. Mata cing ngarajiwe cing rupanya. Cing jadi sabi
sabilillah. Atuh peperihan milu perang di Palestina teu bisa, bisi kabur maot di jalannya. Mawa senjata mah teu bisa urang mah leungeun-leungeun. Ngorbankeun nyawa atuh urang jihad-jihad dina ngaji, bahkan leuwih unggul jeung leuwih utama kan jihadna naon? Talabul ilmi mah. Paham teu? Insyaallah. Sabilillah. Nah, lain berarti orang mas daik mas santri teh lain berarti orang hayang dibare zakat nya. Bahkan lu bisa mah tong hayang dibare naon teh? Zakat teh ari zakat teh kan kokotor. Berarti urang daik kadahar naon? Kokotor tapi pada hayangnya. Heeh, kitu teh nya jelema. Sos tadi teh. Nomor ka berapa? Nomor katu suh anu meunang ngaluarkeun zakat teh nyaeta Al-Buzatul Mutatawiyuna, jalma anu perang dina jalan Allah ku jalan naon? Jihad. Nyaeta wae eta mah ieu mah nya. Pasukan-pasukan. Nya meunang ngalumpandang dari manaon? Zakat. Nomor kadalapan nyaeta Ibnu Sabil. Ari Ibnu Sabil teh lain anak jalanan nya Ibnu Sabil teh. Tapi jalma anu musafir. Contoh sok aya geuning nu leumpang jauh di mana? Di Banten, di mana? Di Madura. Rek ka mana? Oh, abdi teh cenah musafir, dipiwara ku guru, piwara jarak ka anu, tapi kudu leumpang, ulah naik kendaraan. Tah pas urang wajib ngaluarkeun zakat, maka meunang eta musafir eta dibere naon? Zakat aya hak ngamenta naon narima zakat. Paham teu? Jeung seueur nya pembahasan-pembahasan zakat anu sanesnahnya. Ngan anu teu meunang ngaluarkeun zakat mah iwati anu teu meunang narima zakat mah iwati keluarga Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung keturunanna termasuk para habaib. Kan para habaib teh keturunan Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain. Nya. Teu meunang eta mah teu meunang narima zakat. Teu meunang narima sedekah di sabab kokotor. Dugikakeun kantos cenanya. Nuju alit keneh cenanya aya salah sawios keluargina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta Sayidina Hasan nuang korma tapi kormanana teh eta teh tina ladang zakat sedekah ceuk Rasul kahin-kahin utahkeun tapi kakeun kudu dikaluarkeun deui kitu nu di kumaha teh nu di utah nu di rek dituang teh mesti na eta kaluarkeun kok utahkeun nya kain-kain teh nya sok utahkeun sabab eta korma teh korma sedekah korma zakat teu meunang para habaib nuang tina ladang sedekah atawa zakat hartos teh diutahkeun akhirna nu meunang teh para habaib narima hadiah mah teu naon hartos teh hadiah mah teu naon teu meunang sedekah jeung zakat. Nah eta temenanya. Ari seperti golongan urang mah meunang. Nya salian ti turunan Nabi mah. Nya. Bakat kunaon? Bakat dijaga kan ceuk tadi ge. Zakat jeung sedekah teh hakikatna mah naon? Kokotong. Berarti keluarga Kanjeng Nabi mah teu meunang nuang kokot. Oh, kitu nya. Ai urang kumaha salian ti keluarga Nabi meunang pun fakir miskin mah da eta mah aya hakna. Justru lamun di alam dunia ieu aktif manusia dina ngaluarkeun zakatna maka moal aya nu kalaparan jeung kahausan kira-kira moal insyaallah moal lamun di alam dunia nu beunghar aratif ngaluarkeun zakat kunaon atuh loba keneh nu kalaparan fakir miskin kitu nya sabab nu beungharna karopet teu dikaluarkeun naonna zakatna merek hese lamun ceuk urang di India mah nya buntut kasiran. Jama anu tara zakat teh kan diibaratkeun ngala kalapa teu dipurakeun kalapana dibawa ti luhur ka handap. Jarang kan ngala kalapanya dibawa ti luhur ka handap, pasti ngala kalapa mah dipurakeun laras teu, digejretkeun kitu kan, diturunkeun teh. Tah jaman ke zakat mah dikekeuweuk we, tangke teh harta anu tara zakat mah bakal jadi orang sujaul akro, selain nu badag nu murid ka mah anu tara ngaluarkeun zakat mah. Kausahakeun we urang mah ngaluarkeun naon? Zakat lamun urang geus nisab. Aya can nisab mah teu wajib kan paling oge urang mah jang ngabersihan harta urang, jang ngabersihan badan urang teh
ku ngaluarkeun impak sedekah. Mata ketika urang sedekah, sok sedekah tara. Teh sabaraha we sedekah mah teu kudu ageung 1000, 2000 kitu nya asa urang niat sedekah Gusti, abdi ngaluarkeun sedekah sejak ngabersihan badan abdi, ngabersihan harta abdi, atanapi ngabersihan harta ibu rama abdi, bisi harta ibu rama abdi aya nu can ka sedekahan, can ka zakatan. Jadi niatan kitu kartos teu. Ketika urang barang bere ka mana? Ka bana we kitu rek mereka sawe atanapi lamun di masjid Jumatan pamegat-megering sok aya naon? Kencleng tasok niatan sedekah. Tongkoret nya ajenting leutik 1000 2000 mah. Nya kartos teu. Da kadang mah sedekah teh tong gede, lamun gede mah sok inya poe nya. Mereka ada letik, ya, tapi sering, ya, letik tapi sering daripada gede ayunan. Tuh doi bari diingat-ingat, ya omong-omong gitunya. Hamba Allah sekian juta. Omong cek urang teh tong di beja-bejanya tulisnya hamba Allah. Pasti umumkan hamba Allah sekian juta. Bro, apa batu orang teh? Apa tuh ya hamba Allah teh sah? Tidak apa, kata teh urang. Omong hamba Allah, tapi batu supaya naon. Apa le? Nah gitunya, mentak. Lamun urang can kakeunaan ku wajib zakat, maka minimal urang cing daek ngaluarkeun infak sedekah. Nah, namanya zakatnya, can puasa jeung ibadah haji. Margi waktos tos tabuk 10. Hah, 10-nya? Iya. Asli na? Asli.